Assalamualaikum. Ketemu lagi dengan Kakang di sini. Kang jauh-jauh teng atuh ka dieu. Ini tuh lagi makan, lagi minum di mana sih Kang? Warung Raos. Restoran keluarga nu aing teh. Yang kabogoh aing ya. Warung teh tempat Raos teh enak. Jadi tempat yang enak. Di mana? Di Bintaro. Bintaronya sebelah? Sebelah barat daya. Kang seri-seri wae atuh. Iya, Kang. Ayeuna aing teh rek ngobahas kunaon ieu kopi dinamakeun white coffee. Padahal ieu teh teu aya bodas-bodasna, tapi ngeunah pisan. Kunaon tah? Deui. Jadi mun di Inggris dinamakeun white coffee soalnya kopi ieu dicampur jeung naon teh susu krim sirup jagung kedelai jadi warnana teh teu hideung-hideung teuing. Mun di Amerika dinamakeun white coffee soalnya biji kopi na teh dipanaskeun nepi ka level level yellow yellow rose tapi dipanaskeun teh teu lama-lama teuing jadi teu pahit lah istilahna teh gitu. Oh gitu kan. Gitu nyara raho teh hari kamu kalau naon bis mangka dihampunten.